we. Ih, udah deui, udah deui nya. Nah, itu. Lagi. Ari dahar deui, dahar deui mah nya. Udah deui, dahar deui. Emang ditato teh? Hah? Tato. Tato anjing. Kalau leungit. Kira tato. Jadi paraban. Tato lauk kira di dieu. Bawa ke Karang Setra, bawa ngojay, leungit. Lepas. Lepas. Oh, tapi aya hiji eta naon teh emang ngobrol ngobrol dongeng carita. Hiji lalaki, hiji lalaki teh ngawin awewe urut awewe peuting gitu. Da nyaho teh Lain nya. urut awewe peuting naon? Sengseong. Sengseong. Nyaho teh ya, yo urang teh pamajikan urang urut pemain gitu. Kumaha carana supaya aing tong disalingkuhan? Ya, ku aing kan nu bisa we tatanya cek nu bisa teh. Tatoan sukuna cenah palebah pingpingna gitu. Heeh. Ditatoan teh pemain teh. Da nya geus aya tatoan sejeuna. Tambahan cenah tato na pingping. Tambahan tato buaya kan ya. Heeh. Na pingping. Buaya. Hah? Oh, buaya. Heeh, cek nu bisana ngan teu dibejakeun. Kasih awewena mah. Lamun pamajikan maneh salingkuh, tato eta bakal leungit. Oh. Kejadian teh si awewena teh salingkuh. Begitu ningali di pingping, anjir tato eueuh, balik pasti kanyahoan nih mah ku salaki. Oh. Ya cek salingkuhanna teh. Tong pusing, urang jieun deui tato mah gampang cenah. Heeh. Nu tadina sirahna ka luhur buaya teh. Dijieun jadi tibalik, sirahna ka handap. Salakina nyahoan atuh. Nya. Pas dek itu mah pas ningali, nah cenah tato teh jadi malik ka handap sirahna keun bae ah bauan mah. Anjay.